Para hadirin sekalian, jemaah yang kami hormati, sebentar lagi kita akan memasuki acara inti, yaitu tausiah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Sofyan SPD. Untuk itu kepada Al-Mukarram Al-Ustaz Sofyan SPD, untuk itu saya persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaacan di kawitan pada perjanjian heula bade ku bahasa Sunda, bahasa Indonesia, tetapi ku bahasa Inggris. Bahasa Inggris, kami bahasa Inggris abdi teu bisa. Bahasa Indonesia rada karagu. Bahasa Sunda teu sawios. Ngartos bahasa Sunda, Pak? Alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Ilahi anta maksudi wa ridha kama tubi'atuni mahabbataka wa ma'rifataka. Kapayun kusim kuring DP hormat Ketua DKM Masjid Baitur Rahman, kusim kuring DP hormat Bapak Ketua RW Perumahan Geraha Rancamanyar, kusim kuring DP hormat Panitia Pelaksana, kalayan kusim kuring DP hormat Ibu Bapak sadayana, oke adik-adik nu sami hadirin na iwaktos, mudah-mudahan kurang sadayana kenging rahmat maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya robbal, amin ya robbal alamin. Di mana-mana pengajian mah pasti pinuh ibu-ibu, bapak-bapana lumayan jika sapalihna nuju men. Tapi disebatkan di mana lamun pengajian teh aya ibu-ibu teh ibarat sayur tanpa garam. Alhamdulillah sim kuring mun ngaji ka mana pasti nu pinuh teh ibu-ibu. Da ibu-ibu mah hiji biasana lamun teu aya ibu-ibu moal aya konsum. Terus ibu-ibu mah di mana lamun teu aya ibu-ibu ustad mah sok tiiseun. Ibu-ibu mah sok pinter nembal, sok pinter naros. Da ibu-ibu mah biwirna dua. Laras gitu henteu. Engke parios di bumi nyabunya. Alhamdulillah, puji syukur urang panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam mugia tetap dicurah limpahkeun ka junjunan alam nabiyuna wa habibana Muhammad. Tehila pakeluargina sahabatna tabiin tabiatna tudugi ka urang sadayana nu masih turut tumut kana jejak langkah mantenna. Alhamdulillah kalayan ngalangkungan pengurus Masjid Baitur Rahman simkuring tiasa pendak sareng para jamaah sadayana katut ibu bapak sadayana. Tos terang teh acan simkuring Bu. Basayana terang. Hayana terang. Itu mah orang itu salembur sareng abdi. Mungkin saur peribahasa tak kenal maka tak sayang. Widian simkuring kanggo memperkenalkan diri heula. Wasta simkuring nyatana tos kauninga panginten tadinya Sofyan Linggi entah tebih ti dieu mah dipencut sateuacan jembatan
Alhamdulillah sim kuring asli produk Rancamanyar, asli orang Rancamanyar. Kegiatan sadidinten sim kuring pengajian sareng ngajar di sekolah. Sim kuring ngawulang di SD Rancamanyar genep. Panginten upami numurang kalihna kantos sekolah di ditu pasti kenal sama sim kuring. Alhamdulillah panginten kuwasilahna pengurus masjid sim kuring tiasa silaturahmi ka dieu. Kalayan manginten telepat waktu aya dai Farid, nah, sim kuring hadir alhamdulillah. Oke nu mana dina ieu waktos urang sadayana bertepatan sareng memperingati nuzulul Quran. Lungsurna Al-Quran kamu ka bumi anu mana ieu Al-Quran teh janten salah sawios kitab suci oge mangrupakeun salah sawios mukjizat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mana eta mukjizat Kangjeng Nabi tiasa karaoskeun ku urang, tiasa kanikmati ku urang, kalayan tiasa janten pedoman mukjizat hidup kanggo urang sadayana. Jadi upami mukjizat para nabi anu sanes Nabi Musa alaihi salam tiasa lolos kusabab tiasa membelah lautan dina serangan Fir'aun ngan saukur tiasa nyanda kaumna tiasa nyalametkeun kaumna dina zaman Nabi Musa. Mukjizat Nabi Nuh tiasa nyalametkeun nabi umat Nabi Nuh dina waktos eta ku cara naon? Ku cara menghindar dirina ngadamel kapal besar, tapi mukjizat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punten mukjizat yang abadi, mukjizat yang kekal, bahkan sampai yaumil akhir Al-Quran tidak akan hilang di muka bumi. Mudah-mudahan urang sadayana sing diangkat jantan umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu teras berpegang teguh terhadap Al-Quran. Margina janji Kangjeng Nabi iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Jalmi nu maca Al-Qur'an, jalmi anu mengamalkan Al-Qur'an, maka eta Al-Qur'an bakal menjadi penolong, bakal jadi syafaat nanti di yaumil akhir. Jangankan di yaumil akhir, Al-Qur'an bisa menolong ketika kita masih di dunia. Leres teh Bu. Tos kenging sabaraha juj ewang Bu. Lan wih handi tos kasep ngobrol na dina jero hatena sakali deui Bu tos kenging sabaraha juj ewang atas hatam luar biasa hebat sim kuring kemarin ngaos di BKI Bu aya ini tos sepuh tos kalau ditaros Ibu tos kenging sabaraha juj abdi mah alhamdulillah dina dinten kalimat Ramadan tos beres luar biasa cinta Ibu hebat gitu terus tamat baca Quran alhamdulillah terus beres nyambungkeun 3 tahun ka tukang hijikeun tamat kemari Ibu. ...2013 sim kuring waktu sidang skripsi. Jadi sidang skripsi guru mah dites dalam maca Quran. Cuman anu jantan ironis kapungkur calon mahasiswa hampir 80% tidak bisa membaca Al-Quran. Coba lamun kurang ayeuna dikalkulasikan seluruh Rancamanyar, penduduk Rancamanyar anu jumlahna hampir 40.000 upami ditaros dicukcrung saha wae anu tos bisa maca Al-Quran. Kemudian lamun ditaruh saha wae anu tos paham kana Al-Quran, punten mungkin hasilna sangat mengejutkan kanggo urang sadayana. Karena apa? Karena Al-Quran yang menjadi mukjizat sampai akhir zaman, sampai saat sekarang sudah mulai ditinggalkan. Sudah mulai di punten Bu sim kuring bade naros deui ka Ibu. Kalem nyapanya. Ari Ibu di bumi. Bu di bumi gaduh TV. Gaduh TV. Lecek mana eta Quran jeung remote. Wihan deui Bu, lecek mana Quran jeung remote. Remote-nya, remote mah satahun karek meuli angkana geus areueuh.
Tapi Quran punten Quran teu memete kawin budak geus riad weuteuh kene. Padahal eta anu bakal ngajamin urang teh. Pantes atuh zaman ayeuna kebanyakan masyarakat ku ayana media sosial mengeluh teh tos diumumkeun. Curhat teh tos diumumkeun. Kan kapungkur mah curhat teh ka mamah dedeh nya. Ayeuna mah tos diumumkeun dina media sosial. Kusabab minyak naik, kusabab bahan pokok naik, kehidupan jadi susah. Curhat. Laras teh Bu. Perekonomian hancur. Keadaan hirup masih kena teu acan aya kemajuan. Ternyata Bu punten upami ku urang ditaluntik, upami ku urang dibuka rahasiana, bukan berarti Allah tidak adil terhadap kita. Justru kita tidak bisa adil terhadap Allah. Satu, Allah tos ngajamin rezeki kalau urang sadayana. Kedua, Allah tos ngajamin ka urang sadayana bakal diangkat harkat derajatna ku Allah. Anu katilu, Allah bakal ngamuliakeun setiap manusia. Allah bakal memberikan jaminan kebahagiaan kepada setiap manusia. Ngan hanjakalna ketika Allah mere rezeki, ketika Allah bade ngangkat derajat, ketika Allah bade mere kabarokahan, urang teu aya dina tempat ketika Allah memberi itu. Urang tinggal. Allah parantos nyayogikeun rezeki anu luar biasa seueurna. Tapi ketika Allah memberikan rezeki itu, urang teu aya dina tempat ketika Allah akan memberi rezeki. Di mana Al-Qur'an sudah menjawab dina surah Wadduha. Coba upami urang digali dina tafsir surah Wadduha. Ternyata surah Wadduha fadilahna bisa memperlancar rezeki, tiasa ngharmoniskeun keluarga. Surah Wadduha. Kusabab urang mah da aya dina posisi ketika Allah memberikan rezeki, ku Allah diberi rezeki anu sakitu seueurna, urang teu aya dina salat duha. Nya, ibu-ibu entos nyarepeng HP lain duha. Bapak-bapak, da bapak-bapak mah atuh dama. Tanya tuh ku ibu doakeun dina waktu duha. Ketika Allah sudah menyiapkan keberkahan untuk manusia, ketika Allah akan mengangkat harkat derajat manusia, urang teu aya ketika Allah rek ngangkat derajat urang teh teu aya dina salat berjamaah. Pantesan we atuh kahirupan urang seperti kieu. Anu paling luar biasa ketika Allah akan memuliakan seseorang, tapi kita tidak pernah dekat dengan perkara yang dapat memuliakan kita, yaitu Al-Quran. Punten Bu, para hafid Al-Quran simkuring gaduh rencang di Sukahaji. Jangan pesantren tahfidz Quran Pak di puncak gunung, jangan dina gunung. Ternyata lulusan teh tos rengse hafidz Quran diangkatkeun umroh. Tos rengse hafidz Quran langsung ditempatkeun di masjid-masjid ATM ngalir diisi. Berarti siapa yang salah? Kadang-kadang kan orang sok nyalahkeun Allah. Allah mah teu adil ke urang teh. Justru kita yang tidak bisa adil. Mari kita jawabanana Al-Qur'an. Rumah tangga kieu keneh teu aya kemajuan, bahkan pasea we jeung salaki teh aya teh kitu Bu, aya ibu-ibu ngeluh ka ustad, Pak Ustad salaki abdi mah goreng adat. Salaki datang ka ustad, Pak Ustad pamajikan abdi teh kitu. Bagus kata dongkap ke Ustadz curhat, yang Ustadz pasti bakal aya solusi. Cuma dina segi tawakalna kirang Pak. Kenapa kita tidak merujuk dulu kepada Al-Quran? Dina Al-Quran kan dijelaskan
hak jeung kewajibanana seorang suami terhadap istrina, abis seorang istri terhadap suamina. Sadayana aya dina Al-Qur'an, diatur dina Al-Qur'an kumaha cara suami memenuhi kewajiban terhadap istrina. Terus seorang suami bakal tahu fitrah seorang wanita. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, saur Al-Qur'an, ari pamegget teh nyatana pamimpin kanggo pirang-pirang istrina. Guyuk sareng para tafsir anu diuningakeun ku para ahli mufasir bahwasana wanita itu diciptakan dari tulang rusuk. Wanita itu diciptakan dari tulang rusuk sebelah mana, Bu? Sebelah kenca, sebelah kiri. Punten, lamun laki-laki paham karena tabiatna wanita, moal aya pasea Bu dina rumah tangga. Sok sanajan pamajikanana oge goreng adat. Contohna dina Al-Qur'an kan aya contoh saha? Nabi Ayub alaihi salam. Terus aya anu suamina goreng adat tapi istrina soleh. Saha, Bu? Siti Aisyah, istrina Fir'aun. Coba kalau kita kembali kepada Al-Qur'an, sadar berumah tangga dengan Al-Qur'an. Ketika seorang suami memenuhi kewajibannya, dijikan dina Al-Qur'an, kedah diterapkan dina rumah tangga itu kasih sayang. Saur bahasa kitab dina kitab Uqudul Jannah, husnul usrati. Husnul usrati itu nyatana sae bergaul, sae berbicara, sae bertingkah laku terhadap istrina. Yang terang suami karena tabiat istrina kusabab istrina anu janten fitrah istri teh diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala dina tulang rusuk anu paling tulang rusuk teh kan bengkok, dilempengkeun potong diantepkeun angger wae beng. Kedah kumaha atuh nyikapi seorang istri seperti itu? Saur Al-Qur'an, wasiatan kalayan wasiat anu ma'ruf. Kitu deui seorang istri kanu janten carokena. Kedah taat bi ghairi maksiatin, kedah taat terkecuali maksiat ka Allah. Jadi moal aya pasea ka dina rumah tangga teh. Kan urang mah nya, urang kitu di ditu. Suami jeung istri teh aya we masalah saeutik jadi gede, masalah gede jadi rame. Kenapa? Karena tidak bersandar terhadap Al-Qur'an. Anu salajengna dina konsep kehidupan bertetangga, bersosial, ku Al-Qur'an juga sudah diatur. Cara menyikapi, cara berbuat dina naon, dina kehidupan bersosial diatur ku dina Al-Qur'an. Bukun urang bertetangga, tetangga urang teh aya nu bager, aya nu teu. Jawab, aya nu bager, aya nu teu, aya nu soleh, aya nu kurang. Bagaimana cara menyikapinya? Kadang-kadang urang teh nya boga rezeki saeutik diomongkeun ku tetangga. Aya salah saeutik komo dibeja-beja ku tetangga. Konsep pendidikan Al-Qur'an urang ibaratkeun janten sebuah kisah. Simkuring gaduh carita aya hiji petani. Aya hiji petani ngagaduhan kuda bodas. Eta kuda bodas teh dipikanya aku anak si petani. Dipikaresep ku anak petani. Datang weh babaturanana tatangga si petani, ceuk tatangga petani. Ya, Kang, aya nu rek meuli kuda akang. Aya nu nawar kuda akang hargana 1 miliar. Rek dijual moal. Punten,
ecek si petani na, kang mau dijual iya makanya budak. Ecek babaturan teh. Kang coba lamun eta kuda dijual menang 1 miliar lumayan, menang 1 miliar siap leguk maneh mah. Coba mun kamari dijual moal rugi. Tapi eta si petani sabar. Meureun aya rencana Allah anu terbaik. Tawakal we ka Allah, bae meureun geus waktuna kabur. Isukna eta si kuda bodas teh anu kabur, ternyata kaburna ka leuweung, Pak. Ti leuweung mawa batur eta si kuda teh, mawa kuda liar. 2 jadi 3 we kudana. Datang deui ta si tetanggana teh. Geuningan kuda maneh teh. Mawa untung. Kabur hiji balik bawa 2 jadi 3 kudana. Kamari mah ngagogoreng, ayeuna mah ngaaluskeun muji. Gede milik atuh eta. Tuh alhamdulillah. Kuda anu 2 eta sabab liar dilatih ku anakna. Namina kuda liar kan abruk-abrukan. Tibobot weh budakna potong sukuna. Datang deui eta si jelema teh. Kang geuningan kuda teh mawa sial. Ayeuna kan dina kehidupan kuda. Kang kuda teh geuningan mawa sial. Kulantaran eta kuda anu 2 budak akang sukuna jadi potong. Mawa sial weh caritana. Selang sababaraha dinten dongkap pengumuman ti raja. Aya pengumuman ti raja, sakur-sakur nu boga budak bujang lalaki wayana kudu ngilu perang. Termasuk budak si tatanggana eta. Derwe angkat perang para pemuda. Eta si tatangga datang deui. Kang, dedenya mah gede milik budak teh sukuna potong. Gede milik budak teh sukuna potong. Budak abdi mah maot ngiluan perang. Ternyata budak si bapak eta mah teu ngilu perang, dak sukuna potong. Jawaban Al-Qur'an apa? Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Anu kadang-kadang menurut kurang halus, anu kadang-kadang pemikiran kurang halus, tapi belum tentu menurut Allah bahwa itu perkara halus. Anu kadang-kadang dianggap kurang awon, jelek, justru itu yang terbaik dari Allah. Orang dihina, orang dikoyok, orang dicaci maki, betul. Mungkin itu terbaik dari Allah. Di dalam bersosialisasi, ternyata Al-Quran luar biasa bisa menjawab keluh kesah kita. Itu Al-Quran. Ayeuna menuju tren naon Bu? Menuju tren kamari dengan kajian tenang. Mahasiswa turun demo. Terus aya kajian tenang. Seorang dosen, seorang penggiat media sosial digebugannya punya. Itu ternyata udah dijawab di dalam Al-Quran. Tas dijawab di Al-Quran. Hidup manusia itu jangan sombong. Itu kajian tenang simkuring emut karena kisah seorang ulama yang luar biasa Pak, yaitu Syekh Rumi, Syekh Samsudin At-Tabriji sareng Syekh Jalaluddin Rumi. Syekh Jalaluddin Rumi itu muridnya Syekh Samsudin. Syekh Jalaluddin Rumi ulama terkenal pada zaman itu, ilmu nak luar biasa. Syekh Samsudin anu janten guruna kagolong sebagai guru mursyid, yaitu guru akhlak. Pernah berkunjung ke rumah Syekh Rumi. Saur Syekh Samsudin, Syekh Rumi, kami rek berkunjung ke rumah anjeun. Bu, kebiasaan para ulama di mana aya guruna berkunjung, aya ulama berkunjung ka bumina, maka tos disayugikeun ka tuangan. Tos disayugikeun hidangan kanggo tuang. Dongkap Syekh Samsudin kalayan nguningakeun ka Syekh Rumi, "Hei Rumi,
kami moal waka tuang, kami moal waka berbincang masalah agama jeung anjeun. Sameme anjeun nyadiakeun homer. Bu terang homer. Hah? Homer itu minuman keras. Seorang ulama meminta minuman keras. Seorang guru mursyid meminta minuman keras yang dilarang oleh Allah. Ngahulang tah Syekh Samsudin. Syekh Rumi ngahulang. Syekh, maknya Syekh bade nyuhunkeun minuman keras. Saur Syekh Samsudin, "Hei Rumi, lamun anjeun izin meulina." Jadi ketika itu membeli minuman keras itu hanya ada di pemukiman Nasrani. Tuh piwarang pembantu anjeun. Pangemut Syekh Rumi, lamun kami miwarang pembantu kami, maka pembantu kami bakal apaleun goreng akhlak guruna. Tos ku abdi langsung masuk kamar pakai jubah anu menutupi kepalana, angkat ke tempat penjualan minuman keras, meser minuman keras dimasukkan eta botolna kana jubahna. Ternyata izin Allah, ketika Syekh Rumi membeli minuman keras, ada salah seorang yang melihat, Syekh Rumi membeli minuman keras. Ketika Syekh Rumi melewat di masjid tempat di mana Syekh Rumi ngajar agama, ngajar Al-Quran, langsung dijerowokeun, "Hei masyarakat kumpul." Dicegat Syekh Rumi, "Kumpul." Ternyata guru urang jalmi anu dianggap mulia, jalmi anu dianggap bersih, jalmi anu dianggap suci, tadi katinggal ku kami membeli sebotol minuman keras. Masyarakat terus kumpul sedayana, minta percaya. Orang yang melihat, meyakinkan, mensingkap, membuka, ternyata benar di balik jubah Syekh Rumi ada sebotol minuman keras. Seketika itu orang yang dulunya cinta, seketika itu orang yang dulunya memuliakan langsung ngegebugan. Oh, digebugan, digale, dijejek, dicibuhan, bahkan aya nu bade ngabunuh. Ketika ada seorang yang akan membunuh, datang Syekh Samsudin, "Hei masyarakat, aya naon?" Diwartoskeun kajantenan anu tadi, bahwasana Syekh Rumi membeli sebotol minuman keras. Sedangkan minuman keras kan haram. Jawab Syekh Samsudin, "Anjeun salah, yang dibawa Syekh Rumi itu dina lebetna teh cuka, lain minuman keras." Si orang anu tadi ninggal meserna, abdi tah saksina, abdi saksina, ieu Syekh Rumi teh membawa sebotol minuman keras. Coba dibuka ku salah sawis masyarakat, dicicikeun kana pananganana, terus dimakan, ternyata laras isina cuka. Masyarakat anu tadi nganiaya, anu tadi nyiksa, anu tadi nunggeulan, minta maaf sadayana, minta maaf. Hiji satu persatu ninggalkeun Syekh Rumi anu tos teu berdaya. Nembe weh duaan Syekh Samsudin sareng Syekh Rumi. "Wahai Rumi, apa henteu? Samemeh kami datang ke rumah anjeun, bercakap jeung anjeun, kami tos nitipkeun sebotol cuka ka tukang minuman keras." Saur Syekh Samsudin, di mana lamun datang Syekh Rumi dongkap ka dieu meser minuman keras, dikeun ieu sebotol cuka. Nangis tah Syekh Rumi nangis. "Wahai Syekh, pelajaran naon, pendidikan naon anu ku anjeun bade dipasihkeun ka kami? Kami kaisinan, bahkan kami hampir dibunuh." Nih perkataan Syekh Samsudin At-Tabriji. "Rumi, coba lihat, coba tinggal ku anjeun. Orang anu dulu memuliakan anjeun, orang anu ngahormat anjeun, orang nu sayang ka anjeun, hanya satu kesalahan, mereka mampu, mereka hampir membunuhmu, mereka berani mencaci makimu, tapi tinggal Allah Subhanahu wa taala. Sebesar apapun dosamu, seluas apapun maksiatmu, Allah akan tetap sayang kepadamu. Jadi intinya, kita jangan selalu berharap mendapatkan pandangan orang lain, mendapatkan pujian manusia, tapi yang hakiki adalah pujian Allah.
Al-Quran menjawab itu semua. Luar biasa lagi. Kan ari urang mah masih kena hayang kapuci ku batu. Urang mah kadang-kadang sok sirik ka batu. Dina pangajian mah dina pangajian nya. Ieu mah dina pangajian. Lamun ibu-ibu aya nu beda hiji seragam kan pada merong. Kan kitu kebiasaan ibu-ibu mah di luhur tepikeun ka handap teh sok sarua. Komo ke sabada lebaran teh sok alalanya. Tiungna gambisnaan, kantongnaan, dan kadang biji nu tara anyar teh. Sajadah. Rajin anyar tukangna aya tulisan mengenang 40 hari. Dan aku menang balik umroh. Sajadahna teh nu ipis geuningannya. Mun di poe digoreng jadi darok teh kata teh. Allah. Jangan berharap pujian manusia. Ih simkuring masih kena didangukeun ku ibu, simkuring masih kena didangukeun ku bapak. Karena naon Allah masih kena nutupan aib simkuring. Urang masih kena dihormati ku nu sanesna. Karena apa? Karena aib kita tidak dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ku ayana peringatan nuzulul Quran ieu terutamina dina sasih Ramadan ieu urang sadayana tiasa langkung cinta terhadap Al-Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatul mubarakah. Sesungguhnya Allah menurunkan Al-Qur'an di malam yang penuh pokoknya mangke ibu dina dinten Senin kalayan malam salasana ulah liren caket sareng Quran ngan ulah deket hungkul kedah dibaca. Itu adalah malam yang penuh malam yang dimana Allah Subhanahu wa taala mengutus seluruh malaikat dari Baitul Ma'mur untuk turun ke muka bumi dan bersama orang-orang yang membaca Al-Qur'an. Allah masih masihan kesempatan luar biasa ka ibu bapak sadayana. Ini kesempatan luar biasanya. Urang tiasa pendak sareng Ramadan, urang tiasa pendak sareng nuzulul Quran. Punten. Tahun kamari sasih genap wargi urang, dulur urang, seueur anu diangkir ku Allah, seueur anu dipanggil ku Allah melalui salah satu makhluk Allah yang kecilnya beberapa mikro tapi sudah bisa menggemparkan dunia. Nu disebut virus corona. Di dia tos aman ya punya corona tos aman. Tos teh aya. Alhamdulillah. Eta ku corona urang sadayana dipengpetan tah. Marake masker. Teng simkuring mah aya nu ngeluh ku make masker. Tukang nguseup di isuk teh pingin ka sore teu meunang-meunang hiji-hiji acan. Pas ditingali laukna marake masker. Satu anu ku simkuring ditafakuran kajantenan kamari. Hiji, manusia sudah jauh dari masjid. Kedua, manusia sudah jauh dari Al-Quran. Dan yang ketiga, manusia sudah jauh dari silaturahmi. Dina kaping genep, dina sasi genep bulan Juni tahun 2002 hiji, Allah menuntut manusia anu tara ka masjid datang ke masjid, nu tara maca Quran kudu maca Quran. Ku seueur jalmi jeung tatanggina anu ngantunkeun. Anu tara ka masjid maut dibawa ka masjid. Itu dipaksa ku Allah ngan si eta mah ka masjid dan ngagoler di hareup. Batur narangtung di ngagoler. Manusia udah jauh dari Al-Quran. Waktu eta terus dipaksa ku Allah baca Quran. Tetangga maut diulang tahlilan maraca Yasin. Kan hanja ka Quran Yasin bungkul. Waktu itu
manusia dituntut untuk selalu bersyukur kepada Allah. Tadi nasa sih genep. Coba tinggal. Segala fasilitas yang Allah berikan itu gratis. Cai lungsur di langit gratis ya Bu? Gratis. Tapi ketika entos di botolan jangan mahal. Oksigen anu ayeuna kurang dihisap gratis ya Bu? Gratis. Waktu itu terus di tabungan mah jadi mahal. Ngan manusia memeh di wadahan mah, memeh dibungkus mah mahal. Geus dibungkus mah jadi murah nih. Artis kemarin ngantunkeun dibungkus, diboehan. Aya teu nu ngampihan. Teu aya, jadi murah. Waktu itu Allah menuntut semuanya. Menuntut manusia pergi ke masjid, menuntut manusia membaca Al-Quran, menuntut manusia agar selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu Al-Quran adalah mukjizat yang tidak akan pernah habis. Luar biasa, luar biasa. Bu, jam berapa ya? Lami kene, lihat, kurang tinggal salah satu mukjizat Al-Quran. Kebetulan Simkuring 2017 ikut terjun ke dunia rukiah. Bu terang rukiah? Bu terang rukiah dengan di Trans 7 ada rukiah syariah. Tukang nyager-nyagerkeun kasurupan. Tuhnya merong kana itu. Rukiah syariah itu metode cara mengolah Al-Quran untuk menyembuhkan penyakit fisikis dan penyakit medis. Alhamdulillah Simkuring dugikeun ka ayeuna masih belajar ilmu ruqyah. Aya kegiatan di bumi Simkuring 2 minggu sekali, aya ruqyah masal. Jadi lamun Simkuring mah ninggal nu kasurupan geus teu aneh, Pak. Ngan anehna zaman ayeuna jeung zaman baheula. Mun baheula mah kasurupan teh minta kopi hideung. Oh, yang kopi hideung. Ayeuna mah beda, Pak. Nu kasurupan teh minta kuota. Minta kuota Simkuring dibere eta we kata sandi wifi itu Al-Qur'an. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minina wa la yazidu zalimina illa khasyara. Allah menurunkan Al-Qur'an sebagai syifa, obat. Tadi obat kolbuna biasa menenangkan kita, bisa menjawab permasalahan kehidupan. Sekarang masalah penyakit fisik. Penyakit fisik. Jadi di Al-Quran ada beberapa karya hasil ulama yang dikutip oleh para ulama bahwa ayat-ayat tersebut adalah ayat syifa. Di antaranya adalah Surah Al-Mu'minun ayat 115. Itu adalah ayat sifat. Ternyata luar biasa kemuliaan Al-Quran, kehebatan Al-Quran. Bu, itu tabu sabar atau sebadadan? Baca. Sok atuh tinggal 5 menit lah. Tinggal loh sok. 5 menit ya, beli panasan. Terus 5 menit makan dia deh. Terus, Kak adek-adek, mulutnya dikunci dulu ya. Baik, Simkuring akan menyampaikan sedikit Bu. Bu, Ibu asok nyari mastaka, Ibu asok nyari patulangan, Ibu asok nyari cangkeng. Obat naon Bu? Paramek, Mixagrip,
Mas Kadon? Ya, itu kesalahan kita. Itu kesalahan kita. Di dataran Arab, Bode Arab, ternyata hasil survei di daerah Arab itu orang yang punya penyakit kronis itu sedikit dibandingkan dengan di Indonesia. Di Indonesia mah penyakit segala rupa ayam. Apa rahasianya? Rahasianya ada di ruqyah. Rahasianya ada di ruqyah. Ya, karena orang-orang di sana dekat dengan Al-Quran, rajin membaca Al-Quran, maka tubuhnya sehat. Dikurang, rian saeutik meuli obat. Ada salah satu hadis Rasulullah SAW bahwa ruqyah itu wajib. Wajib untuk apa? Untuk meyakinkan dan kita bertawakal kepada Allah. Jadi di mana lamun ibu tedamang, jadi lamun ibu mastakana puyeng, jadi lamun ibu nyeri cangkeng, hal yang harus pertama kali ibu lakukan adalah memegang tempat sakit tersebut. Mau nyeri mastaka, cepeng mastakana. Lamun nyeri cangkeng, cepeng cangkeng. Ulah tibalik, nyeri mastaka, nyepengan bujur. Maka bacakan apa? Surah Al-Fatihah. Insya Allah, izin Allah akan cepat sembuh. Namun tidak mangkene, layana eta mah. Ikhtiar yang kedua, kita meminum kita minum obat. Dah sabaraha menit teh, Pak? 5 menit nih. Ya, alhamdulillah tuh sabar entos dibagikan. Kita tutup sambil membagikan, kita bersolawat ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali deh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Alhamdulillah sekedik panginten tina kabodohan simkuring ternyata luar biasa makna isi kandungan Al-Quran, menjawab segala keperluan kita, menjawab segala keinginan kita. Mudah-mudahan kita semua menjadi manusia-manusia yang Qur'ani, manusia yang selalu cinta terhadap Al-Quran, dan senantiasa hidup kita dibimbing dengan Al-Quran. Mudah-mudahan guna sarang manfaat khususnya kamu pribadi, umumna kamu urang sadayana. Saking kami hatur billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.